Aya awewe. Awewe na nulis euy. Di leuweung-leuweung aya awewe ngagoler. Ari Birong musa mesem wae bari jeung nepak kana tak-tak japra. Ari sia gandeng atuh ke kumaha lamun nyaring tah anu golisna. Gagaba bisi ke pak buriak eueuh sok tara-tarapti ari nanaon teh. Tuh aya awewe hiji deui anu eta mah jigana teh masih keneh anom. Kitu cenah harita teh cek Birong. Pok deui japra teh nyarita. Heuy, heuh bener-bener. Nah, teuing atuh Nyai geulis. Make jeung hayang cicing di leuweung kieu. Duh, lebar akang mah. Padahal mah sarewe jeung akang dikekeupan teh. Duh, Nyai, bagja temen ieu mah ieu. Lamun hees digigireun akang, ulah nepikeun ka anu hees teh sifat mi deui, sifat mi deui anu gigireun teh. Geus beda bauna.